الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فصل وقروض الوضوء وقروض الوضوء قروض قروض ممكن دينا فرض يقروض dia jadi furud wa furudul wudu'i lamun ku urang dibaca an wudu wauna ditemahkeun dotna ditemahkeun wudu berarti amal eta pagawean tapi lamun ku urang dibaca wadu berarti caina eta ada wudu ada wadu di lughatil arabiyyah. Jadi dina bahasa Arab lamun engke dibaca wadu eta teh caina anu dipake wudu. Nah, lamun kata-kata wudu berarti pagawean urang eta. Wa furudul wudu'i ari parduna wudu sittatu asya'a eta aya genep perkara. An-niyyatu hiji niat inda ghaslil wajhi dina nalika ngumah beungeut wa ghaslul wajhi nomor kaduana ngumah beungeut wa ghaslul yataini nomor katiluna ngumah dua leungeun ilal mirfaqaini tepi kana sikuna duanana wa mashu ba'dir ra'si nomor kaopatna mashu ba'di wa mashu ba'dir ra'si nomor kalimatnanya hiji ghusl wajhi an-niyatu dua ghusl wajhi tilu ghusl yataini nomor kaopatna mashu ba'dir ra'si musak sawarehna wa mashu ba'dir ra'si nomor kaopat ngusap sawarehna sirah wa ghaslur rijlaini ilal ka'baini nomor kalimatna ngumah dua suku ilal ka'baini tepi kana mumuncanganana dua nana wa tartibu nomor kagenepna tartib alama netepan kana susunan ala ma makna maksudna alama netepan kana susunan zakarnahu anu geus nerangkeun sim kuring kadinya aya angka dua tah didinya. Nah ieu keur para sarjana mah ieu jeung model tim sukses Bandung Baratnya kudu apal dalilna. Sabab ari teu make dalil mah di baheula geus bisa urang bahwa rukun wudu teh aya genep. Nah, ayeuna di dinya aya angka 2. Al aslu fi masyru'iyyatil wudu'i wa bayani furudihi ari anu jadi asal dina disyariatkeunana wudu di hanapa. Aya angka 2. Wa bayanu furudihi jeung penjelasan fardhuna wudu qauluhu ta'ala jadi anu ngajadikeun kana syariat difardhukeunana wudu teh dalilna Al-Qur'an dumana qauluhu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayin ya ayyuhan ladina amanu hayya jelema jelema nu ariman idza kuntum ila salati idza kuntum ieu teh jang alti ilamun dina ilmu tafsir mah jang perlu penjelasan idza kuntum ari kumtum teh naon sagatna eta? Jang Adi naon eta? Jang Uya ka Jogja eta? Waduh, ieu sandingan Jang Adi. Jeung Jang Adi ditukang Jang Adi. Kumtum naon eta Jang?
fi'il madhi. Ari fi'il madhi teh nuduhkeun kana naon? Nuduhkeun kana kejadian di kayu. Ah? Madhi. Jadi nuduhkeun kana padamelan anu. Nah, jadi lamun ningalikeun dina bahasa Al-Qur'an kulantaran ceuk bahasa ahli nahwu bahwa fi'il madhi teh nuduhkeun kana pagawean anu geus kaliwat, maka idza kuntum ila shalah, di mana maneh geus salat, faghsilu wujuhakum, kumaha maneh beungeut maraneh, jadi wudu teh tah salat. Salat heula geus beres salat kakara naon? Nah, sabab dia naon eta aikum tum tanan eta. Nah, ieu kumaha ieu? Cik Kang Buya kudu bisa eta. Wah, ieu. Geus jadi khotib, jadi imam tarawih, lamun teu bisa ngajelaskeun ida kuntum parah we mah ieu. Ari ida teh jang ading ke dina bahasa ilmu nahwu mah ida dhanfun lima yastaqbilu minaz zaman gitu kapungkurta. Ida dharpun lima yastaqbilu minaz zaman khabidun lisartihi mansubun dijawabi. Wah, jika na ma iya apa itu ya ida kumtum ida kumtum ida dharpun lima yastaqbilu minaz zaman khabidun lisartihi mansubun. Ari ida teh dorob, dorob anu ngawadahan kana zaman anu bakal datang. Lima yastaqbilu minaz zaman khafidun lisartihi mansubun bijawabihi. Khafidun lisartihi ida teh ngahopatkeun kana syaratna, lantar ari ida teh kan syaratna teh ida jaa di mana datang. Di dia ida kumtum di mana pan tadi ke dorob anu nuduhkeun dorpun lima yastaqbilu minaz zaman lima yastaqbilu minaz. Wah, tapi ieu lila ieu ngajina mah iya kabur lieur ieu anu jelas engke kudu di Allahumma sabiqir anu muda-muda mah kudu apal kabeh eta. Idza kuntum ila shalah, idza kuntum ila salati, idza kuntum di mana deuk, lantaran idza teh dorob lima yastaqbilu minaz zaman teh tadi teh zaman anu bakal datang, di mana maraneh deuk salat. Idza kuntum ila shalah, maka ila dita henteu kuntum li shalahnya, idza kuntum ila ketinggalan pisan sama keilah yang Afrika Indonesia. Paksilu wujuhakum, maka kumahku aranjin benget aranjin. Wa aidiakum, jeng dua lengan aranjin ilan marafiki tepi kana. Nah, al marafik jam umirpak dihanap ta'ayati. Wa huwa mujtami'us sa'id ma'al adud. Jadi mujtami'us sa'idi ma'al adudi. As-sa'id ma'al adud, bahasa Arab dah. Jadi mirfak teh as-sa'id ma'al adud. Nan ari adud ieu tah anu melendung di dieu teh adud marana. Nan ari sa'id, ari sa'id teh ieu tah. Jadi anu ngaranna mirfak teh adalah tulang anu nyambungkeun baina sa'id wal adud. Jadi ieu kurang mah ayeuna disebutkeunana. Hah? Pembudayaan, Pak yang mulia il pembudayaan, ya. Pembudayaan. Ayeuna disebutkeun nana. Nah, anu nyambungkeun antara ieu jeung ieu ngaranna mirfak. Ieu tah. Anu nyambungkeun antara ieu jeung ieu tah mirfak. Makana ngaji teh lo lamun ditataan mah liwa. Diwa di tataan mah. Ayo orang mah mirpak siku geus we. Nah siku teh, siku pindah ke mana? Teu boga siku. Ilal marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayn. Wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal.
ayeuna urang taliti di dieu ye. Dia teh rukun wudu teh fardu wudunya dia. Nya fardu teh bisa disebutkeun rukun tah. Yang Aldi, rukun wudu teh aya sabarhiji? Aya genep hiji. Niat, dua. Ngumaha beungeut, tilu. Ngumaha dua lengan, opat. Musafsirah, lima. Ngumaha dua suku genep. Ayeuna tingali dina Qur'an. Dina Qur'an tepak silu wujuhakum kumah kumaneh beungeut maraneh hiji ta. Wa aydiyakum jeung leungeun dua. Wamsahu biru'usikum. Nomor katilu si sira. Wa arjulakum nomor kaopatna. Nah, lamun ningalikeun dina Qur'an berarti hukum wudu teh opat. Ngumah beungeut, ngumah dua leungeun, musab sirah, ieu ngumah dua. Nah. Kunaon ayeuna bisa jadi genep? Di mana bisa jadi genep itu? Berarti eta geus ngarobah kana Qur'an. Dan ceuk Qur'an oge, faksilu wujuhakum. Wa aydiyakum jilal maqam. Faksilu wujuhakum wa aydiyakumnya. Wa msahu biru'usikum wa al. Kira-kira lamun urang ditanya ku batur kunaon make nama-nama Qur'an. Geus ada kunu rumah opat. Nah, jadi beuki genep segala di taman-taman. Nah, kira-kira Kang Uya kumaha jawabna tah? Sabab batur aya nu nyebutkeun rukun wudu opat. Ayeuna di genep. Berarti urang namahan Qur'an tah. Sabab ibu-ibu kurang kumaha kira-kira ngajawabna tah? Aya niatna naon? Di mana dina Qur'an mah eueuh teh? Hah? Aya kitu di dina Qur'an? Hah? Nah, mah kitu tambahan Qur'an. Insyaallah kumaha tah? Dina urang ditanya ku batur ge. Nah, acara ngaliwat Qur'an. Pak RW kumaha Pak RW kira-kira Pak RW? Ieu Pak RW do, Pak RW. Kalau mun datang palurah ku bae Pak RW. Jadi kumaha kira-kira tah? Margi ieu genep teh cik Imam Syafi'i. Imam Hambali mah opat. Sabab dina Qur'an ge ngumah beungeut, ngumah dua leungeun, ngusap sirah, ngumah dua suku. Beres tah. Cik Imam Hambali mah genep sarti cik Imam Syafi'i. Kira-kira kumaha tah urang ngajawabna? Di mana eta niat mimitina? Maka aya niat. Da dina Qur'an mah teu make. Hah? Dikumahakeun? Niat kan dipisahkeun kumaha? Jadi niat tadi dina kastrol gitu, gua pengertian dina panci. Hah? Kumaha niatna? Niat kita kan dina Qur'an aweh tah. Hah? Kumaha nya sorangan? Atuh nya sorangan jadi bid'ah meureunna. Bae eta kan doraka teh nya sorangan tah. Kumaha tah kira-kira? Pak Hakim kumaha Pak Hakim? Ieu kudu diputuskeun ku Pak Hakim yeuh. Di mana tah eta? Imam Syafi'i make namahan niat segala di mana? Dina? Ya. Dina hadis Rasulullah. Janten Imam Syafi'i henteu nyieun ku sorangan. Jadi lain meunang nyieun para ulama, lain meunang nyieun wali. Dawuhan Rasulullah, innamal a'malu. Naon ari innama? Nah, kembali ku jang hati wa adawatul hasri illa innama. Wa adawatul hasri illa innama. Innama teh hasar jang abita. Innama ungkul bisa jadi na al-a'malu pagawai teh di niat kumaha niatna. Jadi lamun urang ayeuna bose ka kamar mandi keprot-keprot kumah beungeut. Ngumah dua leungeun teu make niat jadi wudu moal. Nah, dawuhan Rasulullah innamal a'malu hartosna Imam Syafi'i
nempat keniat teh eta teh kumargi aya dawuhan Rasulullah sanyala rupa pagawean teh kudu make niat. Lamun teu make niat moal jadi. Sok aya urang tiba-tiba jadi cangkeng dongkol sujudnya. Ge diuk teu make niat. Teu make niat salat kira-kira jadi salat moal. Nah, maka ku iman Syafi'i ditempatkeun eh nomor kahiji na niat tah. Margi kenapa? Margi dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu bin nah hiji nah. Ayeuna make tartib dipukan di mana eta make tartib kumaha tah kira-kira kang Uya nyimpulkeun make tartib kumaha tah dia dawuhan Allah faksilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu biru'usikum wa al sakitu weh. Nah, Imam Syafi'i make namahan tartib kumaha tah? Berurutan. Sudah berurutan. Berurutan kumaha? Ah, asal kumaha dia Pak RW geus kumaha aing dikeun. Kumaha teu sia tah? Jeung banget sia geus ka mana? Mana heula Pak RW kumaha sia sok? Cokor heula teh. Teu banget teu apa. Iya make kudu berurutan kumaha tah? Jing sok. Maka kudu berurutan. Ayat tartib kan berurutan dia teh. Ya. Maka kalau mentu berurutan, Imam Syafi'i mau jadi wudu nata. Tartib dia memang berurutan. Lam kumah orang lam abdi mana tu masuk ulah we. Oke, maka anu sejen mah bisa tak kamu ya? Kayang ke dina madzhab, dina ara al madzhab, dina pendapat madhab madhab. Oke, ayah anu bisa tu masuk ulah ke? Kecemplungnya suku ulah. Banget dipadarikeun ge aya ge. Nah ieu naon panna Imam Syafi'i nyebatkeun tartib? Coba telaah ka urang Al-Qur'an da. Hah? Cerita Al-Qur'an eta. Jeung Al-Qur'an kumaha? Fasilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu biru'usikum. Hah? Wa arjulakum. Wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila ka'bain. Ayeuna kumaha lamun Kang Haji Uya aya anu ngadebat? Ya. Peraturan dina ilmu nahwu Kang Haji Uya. Ngatapkeun teh teu meunang kana jauh Kang, kudu kana deukeut. Ngatapkeun teh. Di dieu aya wamsahu biru'usikum wa arjulakum. Ai wa arjulakum teh diatapkeun kana wujuhakum tah. Padahal anu paling deket mah biru usiku. Jadi kuduk nama wamsahu biru usikum wa arjuliku ulah wa arjulakum muntas kaluhur. Sabab aturan atap dina ilmu nahwu teh kuduk anu deket ulah anu jauh. Cik kira-kira Kang Haji Uya kumaha tanga jawabna? Kira-kira jawabna kumaha tah? Kuduna mah wamsahu biru'usikum wa arjulikum ulah wa arjulakum. Sabab anu leuwih deket kana ru'usi tah. Pak RW kumaha Pak RW? Aduh, dia RW geus sarua pembangunan. Kang Haji Uya ieu tim sukses geus loba survei. Jangan hapi rumah jangan hapi tah. Eta ngatapkeun kuduna warjulikum jam ulah warjulakum sebab lamun warjulakum ngatapkeun anak kana wujuhakum kaluhur. Kunaon eta make warjulakum teh warjulikum? Kumaha? Nandakeun? Lamun diatapkeun kana ru'usi warjulikum berarti suku diusap. Nya lihat tak Pak RW. Tidak itu tepak silu wujuh hakum. Terus wa aidiakum. Kabe nasabnya jadi makul bita pak silu ali irsilu tekan tio amar tak Pak RW. Ayo Pak RW bahala ngajina sepuluh banyak pun kena harapun eta. Hah? Nah, ma iya ingat ya Pak RW sep asup kena kolong di panda. Kira ngaji orang kira ngaji Pak RW membrusi kena kolong di panda. Terus kalau liban begitu kalau orang ngahordakeun batur teh. Jadi paksilu wujuhakum
wa aidiakum. Nah, faksilu teh kan fil amar eta wujuha kang haji wiyata. Eta teh meureun maful bih nya. Diatapkeun wa aidia. Nah, dihanapna aya wamsahu biru'u sikum wa arjulakum henteu wa arjulikum. Sabab lamun wa arjulikum diatapkeun kana ru'usi berarti fi'ilna wamsahu nu tadi teh. Maka dina rukun dudung ke suku kudu diusap. Tapi kenyataannya suku dikumahkeun tah? Kumah. Dikumah, maka dibalikeun ka luhur. Nah, dawuhan Imam Syafi'i kunaon eta make diselapkeun wamsahu biru'usikum. Da bisa dina Quran faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wa arjulakum ilal ka'bain wamsahu biru'usikum dipisahkeun tah. Da beda pilna kan antara faghsilu jeung wamsahu. Kunaon eta wamsahu biru'usikum make diselapkeun di dinya? Ditempelkeun di tukangna aya wa arjulakum diatapkeun. Tanda mah cek Imam Syafi'i Quran nyusunkeun jiga kitu teh kulantaran aya maksud anu tertentu, maka lamun teu kieu moal jadi tamutungna ku Allah maka disalatkeun wamsahu biru'usikum kuduna mah wa arjulakum diatapkeun ka luhur tah. Mata meureun teh saya PRW jadi ustad. Ayeuna ustad teh asal sorban dibeulikeun kana beuleung. Sampun jadi asal belikan karena sirah, belikan karena bel. Jadi we ustaz ternyata kermikirkan rumusikum wa arjulakum kata heseta. Maka ku Imam Syafi'i bakat ku taliti na Imam Syafi'i ta. Tehseni sampai ka diteliti kunaun ya Allah maka nyelatkan wa mesahu di tengah-tengah. Kunaun wa arjulakum maka ditenun di tukang. Padahal disawaikan anu tadi teh paksilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wa arjulakum ilal ka'bain wa amsahu birusikum. Tapi henteu dina Al-Qur'an teh susunanana jiga kieu tah hartosna pangna diselanggeula ku amsahu teh ieu Al-Qur'an boga tujuan anu tertentu. Maka ti dinya tah Kang Haji Uya disebutkeun aya tartib teh. Kunaon maka disebutkeun tartib? Ieu pangna ku Allah dikieukeun teh aya maksud tertentu, maka teu bisa lamun urang wudu bertentangan jeung susunan anu ieu, maka simpen we tartib ku Imam Syafi'i. Oh kitu kan lamun Pak RW bisa kitu gagah tah. Ustaz anu saya bisa kabur kabeh anjir, ST RW bisa ngaji gitu. Bisa kabur tah. Oke, jadi tadi niat tina nama etat tina hadis Rasulullah dawuhan Rasul innamal a'malu binniyat. Maka ku Imam Syafi'i apan kewajiban urang teh kedah ngangge Quran sareng ha. Jadi hadis niat tadi etat teh lain jijina, tapi perintah atau napi instruksi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuhan Rasul segala rupa kudu make niat, terapkeun niat tadinya. Nah tapi Imam Syafi'i ninggal kunaon eta make wamsahu biru'usikum diselapkeun di tengah. Kirikna bahwa Al-Qur'an boga tujuan anu geus khusus di dinya. Maka teu meunang dirobah-robah. Kudu jiga kitu we. Sebab keneh tartib, lamun teu tartib maka moal jadi undukna. Jadi wa tartibu 'ala ma dzakarna. Kitu dawuhanna. Oh di dia nah di dia ayahnya di halaman 14 nya wadalla ala fadli yatim niyyah awwalahu. Nah di nama diuningakan ya di tengah-tengah tadi di halaman seberapa 14 Kang Uya ya. Wadalla ala fadli yatim niyyati awwalahu wadalla yang nuduhkan ala fadli niyyati awwalahu karena diwajibkan dikudukeun niat dina mimitina wudu wa kadzalika fi kulli mautin tutlabu fihi niyyah nya kitu di dina saban tempat anu diparentahkeun dirinya niat marwahul bukhari ma nya eta hadis rawahu anu parantos ngariwayatkeun ka al bukhari imam bukhari wa muslim min hadis umar bin al khattab radhiyallahu anhu qala
sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu innamal a'malu binniyat. Innamal a'malu binniyat. Ay la yu'taddu biha syar'an illa idza nawaita. La yu'taddu mual dihitung biha. Biha lamun tebake syar'an cek agama illa idza nawaita. La yu'taddu mual dihitung biha eta a'mal teh syar'an cek agama illa idza nawaita kajaba di mana anjeun nganiatan kadinya. Maka segala rupa ge kudu make ni. Lamun tadi teh lamun undur teu make niat urang asup ka kamar mandi keperet-keperet kumabeungeun kumalengeun bari teu make niat moal jadi wudu tah. Maka dijatuhkan niat. Orang sakitu kita geus hebat tah kang aya teh tah. Kahanapna dibaca ku sorangan eta bisa moal kira-kira kamu yang baca kahanapna. Eta anu naon teh teh Arab anu teu dikopiah anjeun teu disapatuan. Naon ngaranna jeung hati teh teh Arab gundul jang. Di Arab gundul teh teu make sapatu, teu make kopiah. Ayeuna teraskeun wasunanuhu ari sunatna wudu asyaratu asya'a eta aya 10 rupa. At-tasmiyatu hiji kudu maca bismillah. Sunat maca bismillah teh. Jadi urang sebelum mimiti wudu, sebelum mimiti niat teh maca bismillah heula sunat hukumna. Tinggal angka hiji. Rawan Nasa'i ngariwayatkeun Imam Nasa'i bi isnadin jayyidin kalawan sanadna anu sae. An Anas radhiyallahu anhu qala tampiti sayyidina Anas radhiyallahu anhu pada ba'du ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wudu'an padam yajidu ma'an faqala sallallahu alaihi wasallam hal ma'a ahadin minkum ma fa'utiya bima'in fawadda'a yadahu fil ina'i alladhi fihi al-ma' summa qala tawaddatu bismillah ay qailin dhalik فرأيت الماء يفور من بين أصابعي حتى توضأ نحو سبعين حتى توضأ نحو سبعين رجلا. Nah, ya astagfirullah. Di dia diuningakeun talaba ba'du ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam waktu tinggal jeung adi. Tadi ceuk wae lamun wauna dijabarkeun jam. Jadi waktu eta teh lamun wawukna didemahkan wudu berarti pegawai yang berarti kan. Nah di dia tinggal dihanap tolaba ba'du ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wudu'an tolaba nyuhunkan ba'du ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam sapalina sahabat kanti nabi sallallahu alaihi wasallam wudu'an ulah dibaca wudu'an tapi wudu hartosan nyuhunkan cai kaleat wudu yang bahasana. Falam yajidu ma'an. Falam yajidu teras temenakan eta para sahabat tema'an kena cai. Faqala sallallahu alaihi wasallam teras ngadawukan jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam hal ma'a ahadin minkum ma'un hal naha ma'a ahadin sarta salah sahihina aranjin minkum ti aranjin ma'un ayat cai. Jadi cek orang masahan mau cai. Pautia bimain teras disangakkan atau nabi nya disabrokan kakang jeng nabi bimain cai. Pawarto ayat dahu teras nyimpen kakang nabi yang tahu kena pandangan nabi ina indina wadah anda di fihilma anu dina eta wadah ti ayat caian. Summa qala teras ngadau kakang nabi tawaddatu bismillah. Tawaddatu bismillah ay qailina dzalik tegas sambari maos bismillahirrahmanirrahim faraaitul ma'a teras ningal sim kuning kana cai ya puru min baini asabihi nyakrakan ya puru min baini asabihi dina sapari ramu-ramu na kanjing nabi hatta tawaddu'a nahwa sab'ina rajulan sampai ka dina wadah anu alit tadi biasa diangge abdas 70 jam. Adinya mukjizat tetaja hatta tawaddu'a nahwa sab'ina rajulan. Jadi Kang Haji Uya lamun urang getol ningalian kitab
Nah, ketika orang bisa merangkum mukjizat Rasul di hiji waktu para sahabat bade abdas, saya caita dawan Rasul sana bukan cai kadeun. Aya we jalmi anu nyarat cai. Pan urang mah lamun nundu astagfirullah, aya aturan sabak teu mah nya tuh. Rasulullah mah sagelas sama ya cekap abdas teh. Sagelas cekap. Rasul mah. Nah, dina hiji waktu dipasihan cai Rasul kana wadah alit. Teras anjeuna ngawitan tawaddu tu bismillah. Katingal cina eta cai ngucur tina selak-selakna ramo Rasul. Teras dina eda wadah teh biasa diangge abdas 70 jelema. Ayeuna tiga sebeli aya 70 ya mulia. Moal kan? Jelema dibari cai sakitu kira-kira mah himal urang bae kudu. Eta sawadah eta nu dia moal. Ya Rasul di wadah alitna anu kedah diperyogikeun deui kurang di uningaan antawis kitab ieu ya. Kitab anu diaos ku urang sareng kaayaan urang ayeuna eta teh suasana situasina tos benten pisan. Sudah sangat beda jauh. Kapungkur mah upami abdas teh kana ngewadah da cainan yang memang sekedik. Di wadahan ta. Ayeuna urang cainan kan nyuruh. Kenapa? Dina keran itulah ayeuna mah kapungkur mah di zaman Rasul astagfirullah. Wajibin ketika haji tetap zaroh gitu. Hajian wajibin 80 sabarada. 80 taroskeun ka wajibin tahun 80 di Arafah urang wajibin mesti make drum nya. Cai di dreuman, WC masih udah astagfirullah. Masih kene ku Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nya ku tenda lah. Sesat di Mina cai masih keneh di dreuman gitu disiukan ayeuna mah astagfirullah malikeun gajah ge bisa ayeuna mah cai di Arafah di Mina ya cai teh ayeuna mah. Nah engke gambaran kitab sareng kenyataan ayeuna tos barenten upami di zaman Rasul mah astagfirullah. Nah ku Rasul mah cai sakieu teh asa di angge abdas sakieu teh cai lamun kurang ieu dipake naon ieu pake kekebo hukul geus muatasa teu abdas keku urang mah. Nah nomor kahiji cenah sunatna abdas teh maos bis wa ghuslul kaffaini itu di dieu disebutkeun wa ghuslul kaffaini qabla idkhalihi ma al-ina jeung disunatkeun di ghuslul kaffaini ngumah dua dampal panangan qabla idkhalihima al-ina samemeh ngasupkeun dua leungeun kana wadah cai. Naon sababna? Sabab baheula mah disiukil. Baheula mah nya dikieu tina wadah. Kulantaran caina disiuk maka leungeunna kudu bersih. Ulah aya najisan di dieu, kudu dikumah heula. Nah, begitu disiukeun kenapa? Lamun ya di dieu pepasiaeun deui talok. Urang ketika nyiuk cai kudu diniatan ieu teh gayung ta leungeun teh. Maka nyiuk cai sakala dipake kumaha tapi lamun urang ketika ngasupkeun leungeun kana wadah cai diniatan wudu maka caina bisa mustakmal kabeh eta. Anu dina wadah teh. Kumaha itu? Nah, ari ayeuna kira-kira aya idkhalul ma'ad al ina. Teu aya nu geus make keran ayeuna mah. Pakai gayung, pakai kerana. Jadi geus teu berlaku deui tah jadi. Ya idkhalul idkhaluhum idkhalihima. Kenapa ini ada? Sebab ketika dikarang ieu kita memang zamannya jiga kitu. Keur zaman harita can loba cai kaayaan masih kitu. Coba lamun ke jang hapi jeung jang adi ngarang kitab geus moal aya deui tah bahasa ieu. Wal matmadatu wal matmadah. Ma makna al matmadah? Ari matmadoh teh kekemu wal istinsyak jeung ningseukeun cai kana irung jadi irung diasupan cai kaluarkeun deui wa mashu jami'ir ra'si anu tadi mashu ba'dir. Nah ketika mastaka dipusat sadayana maka eta hukumna sunat ari partuna mah tadi ba'dir ra'si diuningakeun tadi wa qasru wa qasru astagfirullahaladzim
wa mashu ba'dir ra'si pan kitu tadi dina rukun teh mashu ba'dir eta mah rukunna kumaha lamun kabeh we ku abdi bade diusap oh eta mah sunat jadi rukunna asup sunatna ka bawah gitulah kira-kira jika orang lamun asup ka masjid asup ka masjid teh aya tahiyatul masjid ya aya sunat qobla maka lamun loba teh sunat tahiyatul masjid dua rakaat qobla opat rakaat tuh capek teh ye maka orang begitu asup ka masjid langsung tahiyat langsung orang netepan qobla tahiyatul masjid ke bawah tah ketika orang netepan qobla langsung maka tahiyatul masjid langsung tapi lamun orang salat tahiyatul masjid lah qobla neubah ke bawah nah keur urang mah jelema anu kedulnya mending qobla we langsung supaya tahiyatul masjidna ke bawah gitu kan wa mashul udunaini mashul udunaini takadeta jadi ketika orang ngusap dua jari teh hukumna sunah atau lain fardu kira-kira lamun teu make ngusap jari jadi zahirihima wa batinihima bima'in jadidin zahirihima luarna jeli wa batinihima jeung jerokna jeli bima'in jadidin ku cai anu weudeu jadinya aya angka 3 tah rawat Tirmidzi wa sahahahu an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam masaha bi ra'si wa udunaihi zahirihima wa batinihima masaha bi ra'si wa udunaihi zahirihima wa batinihima jadi hukum nasun ah kembali dah sunat kurang memual nah diantara nah itu diantara nah kecerobohan jeung jorokna urang teh lamun geus ninggalkeun pasunatan anu kitu tah lamun geus ninggalkeun pasunatan wa tahlilul lihya mah ieu teu berlaku tah keur jeung hafid mah hapus tah wa tahlilul lihya al-kasta jeung kudu nyuai-nyuai jangot anu kana jeung adi aja jangotan eueuh coret eueuh ieu kitab teu berlaku dina imun coret nah anu kusat-kusat ngajar aku teh pan kitu yang adi teh ieu salah naon salah di aji ku urang teh urang mau jangot cenah tuh ieu mah kulantaran anu ngarangna memang aya jangot aja coba kamu jang hafid baheula anu ngaranna teu jangotan bahaya ta di dieu diuningakeun warawa Abu Daud an Asin radhiyallahu an anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza tawaddaa akhadha kaffan min ma'in fa adkhalahu tahta hankihi hanki an kunta yata padalau tahta hankihi fa qallala bihi lihyata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyalak cai sakieu terus dikadilkeun bari ngabaso ya jangot pancen hankun ila hankun hakada amarani rabbi azza wa jalla dauhan rasulullah hakada amarani rabbi azza wa jalla tajidakil merintahkan ka kami pangeran kami azza wa jalla itu dauhan rasulullah wa tahlilu asabi aliyadaini war rijlaini tahlilu asabi aliyadaini war rijlaini jeung nyuai-nyuai sela-sela ramu ieu kan jadi lamun dina wudu teh sunatna ieu ramu teh sunatna ahnte teu naon ngan teu meunang pasunatan asabi aliyadaini war rijlaini wa taqdimul yumna 'alal yusra hartosna dina abdas teh upami mayunkeun anu kencah heula ge bisa anu katuhu dipaderikeun ngan eta teu meunang sun mukhalifus sunnah eta upami mukhalifus sunnah teh urang ngabentenan atara penyulayaan kana padamelan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wat taharatu talatan talatan wat taharatu talatan talatan sareng kedah ngawas sunat 3 kali 3 tah 3 kali 3 kali teh sunat teh sakali jadi urang sakali ke ngumah leungeun sakali ngumah beungeut jadi ngan 3 kali eta sun wal mualatu Kang ayat
naon ai mualah kan kumat wal mualatu yang disunatkan terus-terus deh kumat ai terus-terus deh tapi wudu terus ter kumat potong asalan lah kumat mualatu teh ya saya ya tahajud ada. Kira-kira cuma ulang selang kumaha? Cuma lalu. Tahajud ulang gitu. Nah, jadi mualat dan kebulas sampai ke orang mumah banget di dia. Ingki mumah suku di dia nah, tapi mumah lalu di dia. Ingki dia nggak pasti ada orang sebut di situ. Tapi tetek, itu mualat tetek. Mimiti wudhu di dia anu sanana di masjid di ditu. Jadi mimiti mau bawa terus kumah dua leuhun ka dinya. Ah, aya di ditu orang tadi ka ditu teruskeun. Eta teu mualat. Jadi wudhuna jadi. Nah, haddul mualat saenya nama angga hotap wudhuna ulah sampai ka garing. Jadi ketika orang ngawas turana geus garing, maka kudu dijadian deui tah. Wudhuna. Wah, ya rukun wudu ayah, benar, terus sunat wudu biasa berhiji. Lagi ngedul tak, isu pagetos si Erwin di sepoha deh ya. Pardu wudu ayah sebiji ayah gak? Genap sunatna ayah, nah, 10. Sunatna ayah 10, nah sunat wudu itu maca bismillah. Ngumah dua lengan, kekemu, ngingsir jahi, ngusap sakabesira, ngusap dua jeli, nya nyuai-nyuai jangon nyuai-nyuai ramu leungeun ngaheulakeun anu katuhu mareurikeun anu kenca tilu kali jeung terus-terus eta teh sunah wudu. Jadi urang kudu bisa ngajelaskeun ka masyarakat nu mana nu sunah anu mana anu fardu sabab lamun anu fardu disebutkeun sunah engke bisa ngajadi tah. Urang lamun rumah banget urang dianggap sunat, moal jadi wudhuna. Kecuali lamun anu sunat dianggap fardu teu nanaon eta. Oke. Aya pertanyaan teu gede teh ya?